aing. Si Gomay di mana ya mana? Tuh, Gomay di mana mana Mai? Ah, aing mah. Aduh, euy. Di mana euy? Tapi udah bener map mah euy. Mai. Coba hujan aing mah. Itu udah di dia telepon gitu. Mai. Ya urang Ian. Nya heueuh atuh. Hujan. Heeh, di mana? Heeh, ya di luhuran mana pan ieu? Heeh, heeh. Heeh, ya ya anak. Aing mah. Ieu. Oh my. Aduh, aing mah. Mai. Payung atuh dah hujan ieu teh. Oh my aing mah. Jauh-jauh teuing ieu mah. Ieu Mai. Mai. Mana tuh si Mai? Hujan ieu teh. Abang rek ngilu sare di baturnya. Ya gitu. Oh my, payung. Payung bodas kieu deh ah. Mai, Assalamualaikum. Mai. Bener gitu itu lain euy. Dah iya atuh. Aing mah nya. Ai. Ian, Mai. Naon? Itu mai ngilu ieu mai cicing mai. Ngilu cicing? Di dinya we dek cicing mah. Atuh ego mai. Orang tempat tadi itu mai. Di kota payung gini. Aduh. Urang halusnya payung mah nya. Oh, payung naon? Naon? Teu mah asup tuh mai mun teu mah asup. Hayang asup? Ya heueuh atuh. Sok atuh. Si eta halus pakaian. Urang atunya. Asup. Acan. Ke heula pan atuh mai teu ngilu mai yang. Oh, ayo. Meni Mai jeung saha di dieu mah? Sorangan? Ah, Naon bet ah? ai tadi aya sora awewe. Oh, wah. Ah, Oh, wah. Bener mai. Asli eueuh. Cik Oh, wah sasaha? Ieu mai. Sok asup. Tuh mai mun ditutupkeun deui. Oh, sok asup. Ngilu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mai bener ya tempat ini. Heeh. Naon di culang cilem? Ya mai tuh mai. Da teu mawa nanaon tapi mai. Terus di kantong naon isina? Baju. Mai awewe mana? Aya sora awewe. Eueuh. Ah, bener. Oh, aslina ge eueuh. Ai tadi na telepon urang telepon. Wah, batur teh tetangga meureun. Ya tuh mah. Naon? Ridho atuh Bang ieu. Kitu keun we. Ni diuk diuk. Ah, diuk. Wah, iya bener mah eta. Heeh. Kurang dititah diisian. Ite ku bete nya geus we, kurang diisian tatanggalan tuh belah. Kursi, kaen-kaen, aya kurung manuk deh. Oh. Dari tadi isian nya geus we, isian mah aya. Asupkeun. Asupkeun kabeh. Mah aya imah teh lain handap euy. Kan urang mah jadi ngisian hungkul. Hanas urang teh di handap neangan-neangan. Ningalina ieu nah hiji jiga tong aya di dieu. Ai imah mah heuh di handap ngan di dieu mah nya. Teuing babeh cenah. Ah cenah itu eusian nu di luhur teh nya geus ku urang ge diisian. Oh. Isian segala rupa tatangkalan diisi diisian asup-asupkeun da nitah diisian. Oh, naon deui? Lain loba nu kari ieu mah. Ada keh heula. Huh? Terus itu naon ka dieu? Mah atuh we pan urang teh mah di kota teh menang sabulan. Heeh. Tapi da teu betah mah. Keh heula, keh heula. Di kota geus nanaon, geus boga naon wae ieu? Nya eta teh boga mah sabulan teh kitu we eueuh naon. Aing mah mending urang atuh di dieu. Heueuh matakna oge urang teh ingat we duh aya si Gomay cik urang teh. Ah geus si urang si Gomay ya si teh nu handap ieu mah. Oh, henteu ayeuna teh di dieu ayeuna mah. Berarti mending keneh urang nya di dieu di lembur cicing teh nya. Bener ieu mah segala boga mai. Boga tuh. Anu hiji euy nu can boga teh. Naon mah? Awewe. Ah? Ah aslina. Ayo tadi mai aya. Tetangga eta mah. Urang telepon mai di mana aya suara awewe. Tetangga. Tetangga. Heeh. Mai. Naon? Pan urang teh geus lila nya, nyees teh ti leutik lah jeung Gomay. Jadi mai kan urang geus teu boga tempat mai, gawe can boga. Ngilu mai di dieu euy. Hah? Hah? Ngilu? Ngilu? Ngilu atuh di dieu. Ngilu naon? Ngilu sare. Menang. Huh? Urang aya tempat hiji nu kosong. Nah, ih, Gomay teh ya. Nya Eta mah. di mana mai? Kayak eta mah ngeunaheun sia. Oh, ngan can aya kasuran hungkul. Ah, atuh mai mending. Dengekeun heula ieu. Can aya kasuran panto aya. Aya. Geus di pantoan. Heeh. Nya tapi di nu papan. Aduh, bae lah mai nu penting mah Gomay ridho ikhlas we kerjaan. Ikhlas pisan yang iya yang iya ikhlas pisan. Di mana mai? Kandang domba. Goblok, sia teh aya mere mah atuh tong kandang domba tuh mai. Hayang di mana atuh? Cing balik atuh mere teh lah urang teh karek panggih. Oh, atuh da heureuy yo mending. Oh, atuh mending kandang domba. Ajang ti dieu sare. Nya nya atuh engke mah. Rek sabaraha lila? Tah eta mah euy wayahna mah di dieu teh sigana lila mah. Aing euy. Tapi urang mah lamun suasana model pedesaan kieu mah resep we mai. Resep. Boga kebonnya. Aya. Tah, ieu paling resep. Bae urang mah rek dititah macul misalna atawa naon tadi teh domba, maraban domba. Bae lah urang. Aya domba. Batur. Nya kan bae nu penting mah ngilu sare we di dieu mah. Jadi ngilu sare ka dieu. Nya heueuh. Teu naon sih urang mah. Nya ngan ulah kitu ka dieu. Maksudna naon? Bisi ieu mah gitu. Nya moal atuh. Moal. Moal ngan penasaran mah tah awewe deui. Awewe deui ieu mah. Urang mah can boga awewe mai. Di kota eueuh, loba lain di kota. Teu payu mai. Atuh anjing bebeungatan jeung kieu mah moal payu ning. Teu payu sumpah suwen mah. Mending urang cek urang ge. Heueuh, matak mana cik awewe nu tadi? Saha eta? Saha tuh? Saha ye? Tadi sama ya tuh mah bejaan. Aya sih urang babaturan ulin lah. Menang ge sok ka dieu sih. Heueuh eta tah. Gampang. Ieu ngarah betah, iang betah ya pokona mah. Heeh. Iang di dieu sok bisi deuk sare-sare, nya ngan aya sih kela tungguan. Heeh. Nah, si Gomay euy. Ya. Naon mai? Bisi jang sare tiris. Ya ya boleh bodas bisi pake pake we nya lah. Ih, atuh mai paling sieun atuh mai iang kudu kitu. Atuh bae meni hayang naon atuh da eueuh naon di dieu mah. Atuh entong kudu kieu atuh mai meni kudu bae atuh. Nitah pae. Henteu oh henteu goblok teu. Atuh mai. Bae atuh da eueuh deui ieu. Mai ngilu ka cai mai. Dek naon? Ya kiih atuh mai. Pokona mah dengekeun heula. Lumayan ada jauh di teh. Ti dieu lurus. Hah? Lurus ke belok kanan. Ya. Terus? Ini pertigaan. Heeh. Ka kanan deui. Aduh, euy. Tah di dinya. Naon? Warung. Mai ngilu ka cai mai. Aduh. Aduh. Aing panggil jeung CS mah nya. Jum. Aya ku aya na jelema ka dieu kan milu sareng.